Bismillahirrahmanirrahim. Walau ibtulia jeng lamun mah didatangan balai, dicoba sahasa sunhiji jalma binawi sualin kalawan saupamana batuk daimin anu langgeng batuk teureun-eureun bihaitsu lam yakhlu anu sakira-kira henteu kosong naun zamanun zaman minal wakti tina waktu yasa'u anu ngajembarkeun itu waktu ngalegakeun as-salata kana salat bila sualin kalawan henteu batuk mubtilin anu ngabatalkeun. Qala tah ngadawuh sayuhuna guru urang sadayana Ibnu Hajar kana lafad alladzi alladzi ari kawal yadharu anu zahir itu ladzi alafu eta pangampura anu tina itu soal nahwi soalnya wala qodoa sareng teu aya qodo eta tetep alaihi ka itu sahsun lau sapa lamun mah cager itu si sahsun au binutkin atawa kalawan ngomong biharpin kalawan sahuruf mubhimin anu mere paham itu harfin kaki sapertikeun lafad ki wa i jeung lafad i wa fi jeung lafad fi ki ngaraksa anjeun au biharpin atawa kalawan sahuruf mamdudin anu dipanjangkeun di anal mamduda karena saesuna anu dipanjangkeun fil haqiqati dina hakikatna eta harpani dua huruf. Wala tabdudu jeung teu batal naon as-salatu salat bitalafudhihi kalawan ngucapkeunana itu si jalma bil arabiyati kalawan bahasa Arab bikurbatin kalawan ibadah tawaqqufat anu ngadago itu kurbah ala lafzi kana ucapan kana drin saperti kenadar wa itkin jeung ngamerdekakeun kaan kola saperti kenin ngucap si jalma anu salat nadartu kana lafad nadartu nadartu nadar kaula li zaidin bikin ki zaid bi alfin kalawan sarebu au a'taktu atawa lafad a'taktu a'taktu ngamerdekakeun kuring pulanan kasih pulan walaisa jeng lain eta mislahu pantarna itu nazar atawa itku na atalafudu ari ngucapkeun biniyati saumin kalawan niat puasa au itikapin atawa niat itikap lianaha karena saestuna itu niat puasa eta la tatawaqqafu henteu ngadago itu niat ala lafri kana ngucapkeun niat palam tahtaj maka henteu ngabutuhkeun itu niat puasa ilahi karena itu lafad wala bidu'ain sarang henteu batal kalawan doa jaizin anu wenang walau likoirihi jeng sanajan pikan liana itu si jalma bila taklikin kalawan henteu nyantelken wala khitobin jeng henteu kalawan mituturan limakhlukin ka makhluk piha dina itu kur bah jeng doa piha pihima eten patab tulu maka batal itu sholat bihimaku itu sebab kurbah jeng doa inda taliki dimana dina nalika dicantelkan itu al kan sapa sepertikan ucapan insapa lamun mahnyagerken saha Allah Gusti Allah maridi kana gering kuring paalaya maka eta wajib ka kaula itku rokobatin ari ngamerdekakeun abid awillahumma atawa ucapan Allahumma gfirli insi ta Allahumma ya Allah igfir mugi ngahampura Gusti li ka abdi insi ta lamun mah karep Gusti wakada sareng nyakitu dai indah kita bimakhlukin dina nalika mituturan makhluk goiri nabiyi anu salianti kangjing nabi sallallahu alaihi wasallam walau indah simaihi jing sanajan dina nalika ngadengena itu si jalma lidikrihi karena nutur karena nyaritakeun jenengan nabi alal aujahin atepan kana kaul aujah nahu nadartu laka nahu ari contona eta saupama lafad nadartu laka nadartu nadar kuring laka ka anjeun bikaza kalawan
anu au rahimaka atawa muga ngarahmat ka anjeun saalah Gusti Allah walau limayit jeung sanajan ka mayit.